Oh, nya aing geuleuh tah. Wah, porkil ya. Aduh, ieu gablek incu. Mana HP peng HP wati gawena. Oh. Naon sih? Heuh siang hayu main HP. Wati gawe. Ini abah rek ka kebon aku pas kapres. Tangke bisa ya tukang servis nganterkeun radio gede. Kumaha tadi mah nya? Kada poho. Berean tip. Aing rek ka kebonnya. Kada nya lagi bayar ieu. Abah rek ka kebon. Anjing eleh deui bae. Ci ai main jeung nunub deh. Eleh deui bae. Lah. Kok aya jam mana itu? Deui bae. Punten. Mangga. Iya, mulangkeun servisan. Nak. Mun, tos dibayar, Nak. Mohon, kelak-kelaknya. Mun. Iya tadi di orang dipasihkeun cenah. Oh iya, jeung saya ya. Oh nah tadi nyarios cenah. Upami aya tukang servis ka dieu, urang dipasihkeun. Oh, mun. Mun atunya, A. Oh, sami-sami. Kasih Abah, sina reman nyervis ambil radio. Oh, nah. Oh, nya. Nah, jadi tukang servis. Duit menang, radio menang. Di tukang servis baik ka urang ieu. Asal lumayan. Ceng, tadi aya tukang servis. Ayam sebalik deui tadi ge geus nepi meureun aya nama. Bedoga manakeun eta, Pak? Aduh, tinggal di kebon. Benar mereka kebon ieu. Masuk nya. Abah mereka tukang tuh. Dasar kolot-kolot pikun, hidung. Ceng, Wah, mana nempo tip teh di jero? tip. Kan tadi tidak dibikeun ku Abah ka tukang servis. Pokokan. Naon? Dibikeun. Bah, kebeneran ay Abah. Ulang ngerek nih HP ieu radio jang isuk erek dibawa ke Jakarta. Apa tuh? Ay siap belet-belet teuing. Maksud aing mah ati teh duit. Jangan kamu teh nas nerpis. Lain kali dibikeun tipna. Aing maksudnya teh teh batur. Itu teh beun ka Abah yo. Di jangan ke Jakarta ke disuk. Ya, telepon. Sadi ya. Angkat. Halo. Apa iya yang age? Saha di ieu? Ya, mah. Hilap. Iya, beno wangi, Pan. Bayang amat terkenal. Saha sih ieu ngaku gerak? Iya, mah besok gitu. Digawak. Iya, di mana mobilnya aku iya, sempak adik galon. Di dieu. No.